Wilujeng siang. Sim kuring ayeuna di dalam Tanjung deui. Di salah sawiosna aya ku kadua di Desa Hanaperang. Bacik sakali deui bah. Baceng sakali deui nu ieu teh. Eyang Kuwuraja eh. Kuwuraja anu pernah di Hanaperang lamun nomor 4 nya lamun ieu ya. Ye. Ieu teh lamun teu tinanding itu mah nya Arya Jaya di Brata nya tadinya. Arya di Brata. Jaya di Brata. Ieu teh nomor 2 sanu ieu mah nya bah. Nya. 3 apa nya? Terus terus nu ieu na bah? Nya. Nu ieu? Tah eta da ieu mah istri eta ieu gen. Heeh. Mah. Ieu Karade aya makam diurus kieu mah bari ku batu puguh. Jarah-jarah kana mana we ge. Tah ieu mah anu tembus ka ditu ieu mah. Tah ieu sih. Tah anu ieu aya Sri Tanjungna ieu, Sri Tanjung ieu. Sri. Anu tembus ka itu ka kan tadi Sri Tanjung nu itu aya nu kapanggih ieu nya. Ari baratu mangan nu di mangan ka Tanjung nu wungkul. Tah ieu sabenerna mah. Tah ieu. Nih, aya nu ieu teh, nu ieu. Tanjungna eta ada batu mah eta ka Tanjung di dieu tah. Aya urang teh disebut ngaranna wungkul urang ge. Dalam Tanjung teh. Raden Adipati Arya Dikusuma Jaya Dikusuma. Aya nu itu na? Karena ya tulisnya ya bisi poho deui lah. Raden Adipati Arya Jaya Dikusuma. Nah, iya. Nu ieu. Anu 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 bieu di teangan ku kuring di ditu di Keleuwih teh nu ieu. Nah, iya. Jaya Kusuma. Ieu mah Jaya Dikusuma eta nya gitu. Anu itu na itu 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 mah ti Yang Sakti, Yang Sakti Arya Tumenggung Jaya Laksana. Arya Tumenggung Jaya Laksana. Ari Dejot mah sabelah ditu nya. Nu di ditu. Oh di mana? Tuh di kidul deket itu. Lebakeun tah saung katil. Ari nu ieu ya. Eta mah kuda eta mah. Nu ieu teh kuda teh sabaraha hiji harita teh? Tilu, Tilu. hiji, dua, tilu. Hiji, Kuda Sembrani. dua, Tilu. tilu kuda Sembrani punten punten. Sadaya kuda Sembrani ngan aya nu bodas totol-totol, aya nu hideung kolotnya, aya nu beureum beureum Aya nu ngora. beureum ngora. Tah. Beureum ngora. Aya teh nu alitna Ieu mah makam-makam ieu lah. Senjata. Nya, aya memang eta, eta kareh dieu runayan dieu, runayan ieu. Kan abdi teu asa di ieu ka dina mah. Sanes pusaka, sanes senjata pusaka sanes. Aya senjata pusaka mah tah ayana cenah di dieu da ceuk eta teh. Ngan dia anu anu kabeh teh masih rundayan keneh Rundayan teh. keneh, anu anu Rundayan makam nu keneh, agung mah oh. ieu. Pusaka mah nu ieu. Anu ieu ieu. Tadina ieu cenah ieu di Oh, dieu cenah ieu. Ari eta istrina nu ieu teh. Istrina nyi Ieu Siti, teh? Siti Asih Purnamasari. Siti Asih Purnamasari tah ieu panginten makom utamana. Saya nu ieu teh Pak Ceng? Yang dalam Kerta Diwangsa. Dalam Kerta Diwangsa, yang dalam Kerta Diwangsa. Abi ge sabaraha kali kan hilap wae da nya kitu teh. Tah ieu eta na batuna tah simbolis peninggalanana. Peninggalan ieu teh. Sok sekalian teh ieu batu ieu na tah. Ieu batu. Mohon. Tah ieu batu, tas ieu. Eta batu sapatu Nya eta cenah anu ceuk kaliana ceuk sepuh baheula mah eta teh tarumpah beraja. Tarumpah beraja nu ieu. Ieu ieu kaca cermin sengkala sengkala bolong teh itu. Sengkala bolong Nya. Kaca cermin ari ieu. Nah ieu mah ieu pangcalikan da. Pangcalikan ieu nu ieu puguh tah. Jiga pangcalikan. Pangcalikan. Mun urang ge jodog lah gitu. Tah ieu teh acan ka ieu ieu tah tah eta. Oh, ieu sabaraha hijinya? Aya nu ieu nu dua. Eh sanes eta mah, sanes. Eta mah jieunan eta. Ya keur. Tah ieu nu eta mah. Ieu cermin sengkala kaca trenggana nya. Gitu. Sengkala Sengkala kaca trenggana. Kaca trenggana. Cermin, jadi eunteng gitu. Nuhun nuhun. Jadi orang bisa noong kanu poek cenah cek cenah gitu. Bisa noong kanu poek. Nya, Ya Allah. Oh, ieu mah sarua jeung di jero pagernya. Nya, mohon. Jadi eta lamun cek.